Allah. Baik, kun talibal istiqomah wala takun talibal karomah. Anjeun kudu neangan istiqomah dina ibadah, ulah neangan karomah. Jami nu neangan karomah moal menang istiqomah. Tapi jami nu neangan istiqomah bakal menang karomah. Gitu. Jadi jami nu neangan istiqomah moal menang nu menang karomah moal kenging istiqomah, tapi jami nu kenging nu milade istiqomah mah bakal kenging karomahnya. Jadi udah budak naon? Ya istiqomah orang ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tong seueur-seueur adwa muha wa in qalla abdul amal adwa muha wa in qalla pangsena amal teh dawamna sok sanaos sakedi. Enjing panggil orang sasih naon Muharram kaping sabaraha hiji di naon Ahad nya Ahad kaping hiji teh Senin sok saraung bener ibunya sok dipaesan amalan ku ajengan osoknya paesan amalan suur amalan teh kayak dipasiangan ku ajengan bilih aya amalan nutos di istiqomahkeun tong dilirenkeun. Bilih ibu teh sok maca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, pada salat. Oh, Jumat cenah aya amalan mati bulan Muharram ti kiai, eureunkeun mas maca subhanallah. Ulah eta mah dinartosan nu eta mah nu istiqomah tong dieureunkeun. Lamun ayeuna mah orang sok anyar da ieu mah cek ajengan oge cenah mati doana teh hebat kahebatanna kieu. Eureun we amal nu istiqomah. Teh awon eta teh. Nu tos istiqomahkeun mah ulah dilerenkeun. Justru di mana dipasian amalan ti kiai ti ajengan teh naon namihan ngan ieu nu tos istiqomah tong dilirenkeun. Setiap sasi sasi enggal Muharraman, Muludan, Rajaban pan urang sing dipasian amalan eta teh kade amalan anu tos istiqomah tong dilirenkeun. Da urang masuk dilirenkeun eta teh da pedah nu kabita dipasian pangbubungan naon di pangbungan teh ieu mah kahebatanna kieu justru nu pangsena nu mana nu tadi kurang teh ya nu maca subhanallah istiqomah alhamdulillah istiqomah sanes ulah urang ngamalkeun nu itu sanes nu ieu ulah dilirenan kitu nu tos biasa nu tos didawamkeun justru al istiqomah khairum min alfi karomah. Hatur nuhun mudah-mudahan aya manfaat. Al-Fatihah.